Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah mitra-mitra kaum dong sadayana, urang masih keneh tiasa kempel riung mung pulung sanaos mung di jomantara ngalangkungan channel Sisma Bakekok atau napi YouTube Sisma Sisma Bakekok. Urang neraskeun hanca dongeng anu katuna dina dinten kamari jejerna si madun si hitut sakti dina dinten ayeuna insyaallah urang pajeng anu bagian ka-40 na. Sate acana pribados badena roswe sapertos biasanya kumaha dararama duhun pamida mangmah mudah-mudahan urang sadayana sing disehatkeun ditebihkeun tina balaina digampilkeun tina sagala usahananya pamirsa sadayana atuh kukituna mudah-mudahan we kana teu damang si engal-engal didamangkeun deui ku Allah Subhanahu wa taala sapertos biharasa bihara bihari dinya. Mitra-mitra sapados teu nyangkolong tingkana waktu satunya mangga urang dilajengkeun wae carios si madun situt sakti bagian anu ka-40na. Prung ah. Ujang, ari ka Gunung Payung teh memang tebih keneh gitu. Ah, lumayan euceuk, masih keneh tebih ka Gunung Payung mah. Wah, teu dieu mah. Karena dua dintenan deui pangintennya pamimapah mada. Muhun atuh dua dintenan deui lah. Ah, keneh mani tebih gitu. Nya puceuk. Wah, atuh hari eta mah da. Memang jauh Gunung Payung mah ngan pedahnya anu jadi guru nah kasebutna mah geus jadi bisa biwir hiji luhung ku ilmu cumar ku pangabisa sok tatalang kanu susah nulung kanu butuh kitu beureun. Oh kitu pami aya waktos mah hoyong mangantah ka dinya. Nya atuh Neng ka dinya geura sok bade diajar ilmu kabatinan, ilmu Quran. Ah, sagala rupina di dinya tos nyampak seueur jaran nu jaranten. Kiai seueur anu jaranten. Ah, pokona mah kaluaran ti dinya mah taragap lah. Kitu harita omongan di warung nyaritakeun kaayaan di pasantren jagat makrifat anu bisa sepuhan nyata ku kiai jar kasih sanges gitu atuh sanges suara eta dua santri tepamitan. Ibu sabaraha ieu teh naon wae atuh cep ieu teh manisna dua gorenganana we panginten genep teh manis teh sabarahanya harita si emak ngitung dahareun anu geus didahar ku eta dua santri jeung teh manisna atuh teu kungsi ieu cereng harita santri mayar langsung ku si emak warung diasupkeun kana laci dina handapeun meja pok harita bapa-bapa ngomong harita aduh barudaknya kayung yun barudak. Da urang mah lamun boga budak nyarek di pasantren keun ngan hanyakal teu boga budak urang mah euy. Ah atuh. Curiga dina boga budak mah oge moal di pasantren keun ieu moal. Ah ari maneh. Nya lah kawas kitu mah geus moal di pasantren keun pasti lagi ditanguseup. Sanggeus kitu cep jarempe. Sabab rentang-rentang katingali ayat tilu jalma anu dibara rengket sirahna make baju pangsi sing sarwa hideung kadeukeutan ka eta warung.
Srog eta tilu jalma teh geus aya di hareupeun warung. Lurat treret ka sakabeh jalma anu keur dariuk bari ngararopi. Pok harita jalma anu pendek pusekel ngomong ka si mawarung. Ma. Mana geus aya can setoran teh? Ari si mawarung harita ngaleper. Disentak semacam kitu teh. Ah. Teu acan aya, kasih poya kieu mah. Paling geng kesonten. Jeuk si maharita bari ngaleper. Ai. Aing kamari ka dieu can aya, ayeuna can aya. Sugan ku aing kudu dirugrugkeun di warung teh. Jeuk si penek besekal harita bari ngadeukeutan kana meja. Eh. Ilaing anu keur dariuk di dinya. Nyingkas ya. Aing rek marhakan ye. Atuh anu keur dariuk harita nyeret. Teu wani paduh teuteup. Teu ani teu wani deukeut jeung tilu jalma eta. Pok harita nyikasih ngomong ka si emak rada ngarewos. Ma, saha eta teh, Ma? Eta teh barudak anu sok di darieu. Preman minangkana mah. Ngan sok nyakitu. Maksa menta kasaban warung eta teh. Kadang tilu poe sakali, kadang dua poe sakali atuh da. Mah teh penghasilan sakieu nya pusing ka mana oge. Boro-boro jang mere manehanana kapanan. Kitu mah. Nya geulis, kadek ulah katingalieun. Bahaya geulis. Ari nyikar si harita. Teu ngawaro ka si emak. Ngadon harita init ka hareup. Diuk dina pelabah hareupeun meja. Ari si jangkung badag jeung si penek petekok. Harita mureleng ka nyikar si. Pok si penek pusaka ngomong. Ma, geus teu kudu mayar. Aduh, sabab aya calon pamajikan di dieu yeuh. Neng geulis. Tah. Kabeneran Aa geus sasoranganan ayeuna kulantaran emak ieu can bisa mayar wayahna. Aa tiluan rek ngajak euis ka ditu nya. Ari nyikar si disebut kitu teu ngarere teu ngomong teu naon cicing we. Eh geulis kariyeuh katuh. Ieu Aa ieu nu kana ranteng yeuh. Geulis kalieuk. Harita si jangkung badag maksa. Supaya nyikasih merhatikeun kana omongan manehanna. Tapi nyikasih hare-hare we boro-boro ngalieuk. Kalah karada nu kangen saeutik diukna teh. Ah. Kumaha ieu teh? Geulis-geulis tenang hambet budeg bawa-bawa pego mah. Kumaha eta teh? Budak awe geulis-geulis bet pego jeung budak yeuh. Ari si emak teu ngajawab. Tibah molohok we. Lantaran kaget ningali kalakuan. Hay. Ayeuna mah panggilkeun heula kopi we, Mak, tilu. Tilu, Mak. Engke bari tungana mah. Nya mangga, Asep. Jeuk si emak harita gugup. Tapok ngomong ka si emak. Mak, bias ku abdi weh, ada mel kopi emak. Jeuk nyikar si harita. Bari langsung harita nyadiakeun gelas tilu, terus nusaterusna dieusian ku kopi jeung gula. Nusaterusna cur eta kopi dicayan tina cai tina termos anu masikan yang bulu keneh. Ngan sanggeus beres harita dikocekeun, nyikar si teu buru-buru mikeun eta gelas kopi. Kan pesena nyata kasih jalman tiluan. Tapi nyikar si harita metakin kekuatan anak
nyalurkeun tenaga lapisanana dina dampal leungeun ditujukeun kana kopi. Kopi harita ditutup luhurna make dampal leungeun tiwanana. Harita nyekar sing geter leungeunna. Ari si emak nu nyaksian kawas kitu bengong. Pok ngomong, "Ah, gelis. Eta teh dikumahakeun?" Nyekar sih teu ngomong. Harita nyekar sih meureumkeun tanah kejeron, meureumkeun panona. Harita katingali ngegeter deui leungeunna. Anu saterusna. Kopi seperti anu dipencet. Terus didadetkeun. Sanggeus kitu, sanggeus beres. Kopi diwadahan kana tatakan, terus dibikin katamuna masing-masing. Pok harita nyekar sih ngomong, "Mangga akang, ieu kopi na atos." Ai sugan dewek, ai sugan dewek, dewek ai sugan. Geudian teu pego geulis. Kumaha jeung aang keur manginya. Ni oge geu aang teu wangi mah. Ceuk nu tiluan harita sareuri bar garumas. Nu saurang harita langsung ari nu saurang deui harita karamang leungeunna nyokot gelas anu maksudna rek diinum. Barang arek disuruput aneh. Eta kopi teh ngabatu diri barat es. Ai. Nah, ieu kopi trek ngucur ieu. Harita kopi nu akhirna kopi tonging-tonging sakabeh nu aya di dinya nyaksian kana kalakuan eta jalma. Ai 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 ai. Kunaon ieu kopi dreg ngucur ieu? Ari si penek petekel harita ngomong, "Kunaon adi? Ieu kan kopi. Kopi ieu teh naik ngucur. Wah. Maneh geus kurang ajar euy awewe geulis. Ilaing geus heureuyeuh." Jeuk si petekel harita bari merong ka Nyi Karsih. Ari Nyi Karsih harita disebutkeun kitu teh harita diperong ku si Jagung Badarna teh. Ku si Besekal imut kegelenyu. "Eh, bener kan deh siya takobi?" "Ya, namun bener Andika Jawara, Andika Jago. Soku sorangan atuh cair kena takobi teh. Manya nita kakula." Cek nyikar si harita tandes. Ari si badag potekel harita. Luak liuk. Ngan kawawak le harita si badag potekel nyentak. Kasa kabeh nu aya di dinya anu keur merelongkeun. "Ai sia goblok. Maki jeung ngaleuleukeun dewek. Nyingka sia teh dieu. Bisi kabarerang ku aing." "Atuh puguh we, nu aya di dinya birat kabeh. Soalna geus apal kana kalakuan tilu jalma eta." Ini teh bapa. Iya, ini teh. Ari si emma anu jarajan titah init ku si petekel teh pekatuh ngomong, "Alah, kasep, ulah tita init atuh dada acan malayar atuh emak jantan rugel engkena." "Ah, sia, balik kesabaran sia." Cuk si petekel harita ngadon malik nyerang ka si emak. Ari nyikar si ketarima ningali nu boga warung harita dikitu-kitu. "Heh, Andika wah kasopanan pisannya ka kolote." Ini model kima tinggal kepenci teh kececet teh gitu beungna. Ngeunah teuing maneh ngomong teh. Abang-abang letah tetulangan sia. Ngomong ka kolot wanian kawas kitu. Ah, kadenge ku ilaing euy. Kadenge kan kadenge atuh. Ih, kadenge. Naon cenah bieu teh? Cenah
Bia teh ngomong na teh engke peuting nyek milu cenah. Kurang ajar sia maneh teh. Diantep teh nya. Dikasih harita kesel ka jalma nu tiluan. Ari si jangkung badag harita tetep ugil-ugilan. Arek nginum tuh bisa nginum sabab cayina ngebeku lir ibarat es tawa batu. Aka kumaha ieu ka? Abet kieu itu bisa wae. Kurang ajar ye, dasar bikang sia, ngaheureuyan ka aing. Kadieun. Harita ceuk si penek musakal. Harita gelas disintreuk. Harita katingali cayina muncrat. Tuh, inum sagelas. Harita anu dua gelas oge sarua disintreukan. Tang tak harita cayina maraluncrat. Nanakeun harita pembekuan ti ikar sih harita buyar. Arek heureuy jeung Aa. Tong kana cai atuh heureuy jeung Aa mah geulis. Aduh panutan hati. Dasar sia. Lalaki tegablek otak. Cek nyikar si harita. Kesel kasih lalaki eta anu hayo wae ngagoda ka manehanna. Si penek pusakal harita meralang kasih emak. Mak, burus ya. Kadieukeun. Ae, tidak guante. Kalah aing geus beak sagelas yeuh. Burus ya. Lamun henteu ku aing, dihancurkeun di warung teh. Atuh Asep, teu acan aya ayeuna mah. Kumaha atuh teu acan aya ayeuna mah. Tapi ku bala-bala najis ya bala-bala sia mah liat dulu henteu teu liat ieu henteu liat sia bala-bala sia mah goblok sia uruh adieukeun duitna ilaing teh kunaon make jeung kawas kitu sia kakolot eta teh jeuk nyikar si harita muncerang ai geulis make jeung miluan muncerang sia ulah miluan muncerang isi kabalerang ieu mah mesra tung ke peuting. Dasar sia kesebelan cek si mimi cek cikar si harita cemedul. Aka geus tong diheureuyan wae bisi punung aka. Aka ulah diheureuyan wae bisi punung. Karo blog sia. Heh. Andika make jeung menta-menta. Pan sararehat meureunan dirinya teh. Kunaon atuh mun gawe ke jeung menta-menta kana geus rarempo kawas kieu. Ah, ya masalahna ieu mah jatah. Lamun teu mere ayeuna isuk sia. Sabab aya tabu waktuna ka bujang BF. Ka bujang CF. Mitra-mitra sadayana cak atuh urang tuna ngaladui ka dieu nya. Insyaallah dina dinten enjing urang teraskeun deui. Kalayan ditutup ku wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.